الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا بالعلوم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وخصوصا شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شيخ الشيخ عبد الله مبارك بن محمد والشيخ الشيخ عبد الصيب بن رفعت العارفين ومنهج الشافعي ومنهج قرطبي كي عبد الحكيم ودبوس وقبل دبوس اسمه ومنهج محمود بن مسلم ومنهج مستوري وشريك وشريك من يسمى نزول نزول الشيخ ومن الشيخ محمد زنزل ومن باز الرسول وخصوصا الأرض الشيخ من بن عطاء الله السكن الرسول مددنا بولده وعاد البركة وكيف الله بإذن الله بإذن الله ونسأل ونسأل لك وشهر اللهم افتح لنا بفضل العارفين الفاتحة إلى سيدنا الصراط المستقيم Tadi Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kita sudah dalam posisi faqih sampai kita mendapatkan istihash atau diasingkan. Maka untuk keluar dari kondisi itu kadang-kadang kita berdoa, berzikir, memohon, meminta. Maka disampaikan di sini Bismillahirrahmanirrahim. Mata atlaqa lisanaka bitalabi fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyaka. Apabila Allah mentakdirkan lisan kita untuk mengucapkan doa, permohonan, keinginan, sesungguhnya yakinilah annahu yuridu ayyu'tiyaka, sebenarnya Allah sedang ingin memberikan kepadamu apa yang kita doakan, itulah yang akan Allah berikan. Apa yang kita minta, itulah apa yang akan Allah beri. Maka kalau ingin diberi dengan sesuatu yang mulia, maka mintalah dari apa yang Allah minta kepadamu dari yang mulia. Di bawah sudah disampaikan. Maka perbaikilah doa kita. Jangan dulu minta yang lain-lain, awali dengan syukur. Terima kasih dulu kepada Allah, lalu mintalah. Kalau berdoa yang harus awali minta itu bukan panjang umur, murah rezeki. Bukan. Tapi sesuatu yang harus diminta yang awal adalah ingin diampuni dosa. Al-arifu la yazulu diraruhu wa la yakunu ma ghairihi qararuhu. Al-arifu orang-orang yang ahli ma'rifat, la yazulu diraruhu tidak pernah berhenti kebutuhannya kepada Allah. Wa la yakunu ma ghairihi qararuhu, dia tidak pernah menetapkan dirinya kepada selain dari Allah. Orang yang sedang saling mencintai itu, dia tidak pernah satu detik pun merasa cukup dari kekasihnya. Betul tidak? Panbi teh karek panggi, istri telepon di neng nuju naon, neme dongkap capek tuh, capek age capek, karek dia ngawangkong nges itu deh. Neng pulsana CF ganti make WA. Yo terus tidak mau sedetik pun merasa jauh dari yang dikasihnya. Merasa cukup, selalu kurang dan kurang. Wala yakunu ma'a ghairihi qararu, dia tidak betah bersama yang lain. Betahnya hanya dengan kekasihnya saja. Saat sudah ada jiwa itu dalam diri kita kepada Allah bukan kepada kekasih, maka nyatalah bahwa kita adalah orang yang mencintai Allah, ahli ma'rifat.
Tetapi kalau memang kita masih justru tidak betah bersama Allah, betah nanti jeung nu sejen dari masjid mah bujur nanti kawas asupan lah belum ngaji kieu mah leuleus teh coba di warung kopi bari nongkrong da betah teh baturan ku musik bari anak nu boga warung nanti geulis kuatkeun bari ku lemah di dieu gitu ngomong betah. Saat kita masih seperti itu, jauh kita daripada seorang arif. Maka kita jauh menjadi ahli ma'rifat. Nah, para salikin itu sudah harus memindahkan rasa enaknya. Para salikin itu harus sedang belajar merubah dirinya. Jangan pernah merasa cukup kepada Allah. Setiap detik kita butuh kepada siapa? Dan kita tidak butuh kepada selain Allah. Karena selain Allah tidak bisa memberikan apa-apa kepada kita. Nama orang diajar betahkeun jeung Allah teh di masjid tegenah-genah oge cicing. Saya waktu dulu berpikir kunaonnya orang ku teu daekeun betah di masjid. Itu pertanyaan saya sendiri. Saya bertanya pada diri saya, kunaon orang teu daek betah di masjid? Jawabannya adalah hayam. Ada orang memberi ayam kepada saya. Curang teh lepaskeun jung, ayamna lepaskeun. Isukna di tiangan dipencit teh eueuh. Ka mana hayam? Teu aya Kang. Nah eueuh. Apaan kabur? Nah kabur. Apaan kamari dilepaskeun? Ninggang aya nu mere hayam di teh tah. Kurungan 3 poe tapi paraban. Di kurungannya 3 poe. Bari di paraban. Beres dirinya teh alhamdulillah dilepaskeun teh hayam teh teu ka mana. Kapuncit lebaran teh. Lalu masuk pemikiran dalam hati saya. Oh nya oi. Kunaon urang teu daek betah di masjid iraha urang di kanangan di masjid. Pernah teh dikurung di masjid 3 poe. Hayam wae nu teu bogeun kopeah teu dikurung mah kumaha tah? Kabur komodi urang wah. Lain masalah kopeah teh jero dina kopeahna eta. Geus mikiran naon lah. Naon ijing di masjid kieu ngotoran masjid batur. Sapukeun ibu kotor. Naon ngaganggu masjid batur, mun diduruk ngaganggu aing ngajedog mah teu. Naon deui? Eta mah jenggoter Kang, gae disebut jenggoter mah urang nyebut lagi abri, angkatan berjenggot ridho ilahi. Tenan da tong boroti jamaah tabligh mah tina bool hayam ge nu meni Gusti dicokot. Piraku dinu kitu tericana. Jadi penyakit urang teh teu betah di masjid. Bawa wiridan oleng. Eta berwirid. Diajar kanu sok garatol wirid ka pamuragan. Kumaha carana getol wirid? Aya jelema getol wirid teh hiji ku sieun dua ku butuh bisa kitu. Sieun dicarekan guruna atau butuh banget ditahan. Mulai belajar menikmati. Naon deui maca Quran diajar ka Wahabi. Da Wahabi mah kamari teh hiji Quran geuningan. Diajar engkau di dinya nikmat teh asa ngawangkong jeung Gusti Allah sebenarnya. Terus semua belajar, Pak. Kalau tidak belajar tidak bisa. Nah, seperti ini bagaimana untuk menjadi seorang ahli ma'rifat yang selalu merasa butuh kepada Allah mulai sekarang. Segala kebutuhan kita saat menjadi salik kita serahkan kepada dan jangan terlalu betah bersama selain dari Allah. Tempat-tempat yang jauh menjauhkan diri dari Allah jangan terlalu sering kita tempatin. Ana radzawahira bi anwa'ir atharihi
wa naros sarairo bi anwari awsafi li ajli dzalika afalat anwarul zawahir walam ta'ful anwarul qulubi was sarair walidzalika qila. Teruskan. Ayo baca bareng inna syams anaro az-zawahira. Allah menerangi zahirnya kita bi anwari atharihi dengan cahaya makhluknya. Kita jadi kelihatan karena ada lampu. Siang jadi kelihatan karena ada matahari. Malam jadi redup karena ada cahaya bulan. Jadi makhluk akan terlihat bercahaya karena cahaya makhluk juga. Zahir ini bisa terlihat karena ada cahaya makhluk. Wa anaros saraira, sedangkan Allah menerangi cahaya kolbu kita. Sarair kita, sir kita. Di dalam kolbu ada, di dalam jasad ada, kolbu dalam kolbu ada, fuad dalam fuad ada, sir. Dan Allah memberi cahaya sir kita bi anwari awsafihi, dengan warna-warna sifatnya Allah. Dengan cahaya-cahaya sifatnya Allah. Hati adalah cermin tempat pahala dan doa berlabuh. Cek lagu nanti bimbo Tuhan gitu. Bimbo nih mana yang bimbo dah kita mau bimbo mana rame nya jadi kita mau rambo atau rame ta iya jaringan iya genahan mah iya setanggi ya lagu nate eta mah setinggi setanggi mah samping kambing palsu kabeh oge kecuali cap gajah duduk sabab pas dibuat gede itu lalean jadi ngaco. Jadi hati kita itu adalah cerminan dari sifat-sifat Allah. Sifat Allah itu selamanya bercahaya. Maka sepatutnya kalbu kita pun bercahaya. Lalu kenapa lampu ini cahayanya redup? Bukan karena cahayanya tidak ada, tetapi karena wadahnya itu kotor, semprong nah kotor. Nah, semprong apa semprong? Kuerin kang Zaman dahulu itu kita hidup di dalam terama lampu centir. Dan centir itu ada apinya. Di luarnya itu ada kacanya. The name on the glass is semprong. Ngaran kaca nu aya dina centir teh naon? Semprong. Lampu patromak ada kacanya. Ini kan ada kacanya semua. Kadang-kadang pijar api lampunya itu menyala, tetapi kacanya begitu gelap sehingga tidak bisa terpancar cahaya. Maka yang harus diperbaiki bukan cahaya Allahnya. Yang harus kita bersihkan adalah cermin dalam kalbu kitanya. Inna likulli syai'in siqalah wa siqalatul qalbi zikrullah wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Dikir. Li ajli dzalika, karena cahaya zahir ini diterangi oleh cahaya makhluk, sedangkan cahaya batin ini diterangi oleh cahaya Allah. Afalat anwarul zawahir, cahaya zahir ini kadang ada kadang tiada. Betul tidak? Antara ada dan tiada. Berang caang mulai katingali, penting poek henteu katingali, eta bodas kulitna. Jalamun anu hideung majik johor bae geus eueuh, disangkana kalangkang.
ai asar pan disangka nama medi jaringan gitu. Teu nyaho dinya maneh mah kitu da bahasa Sunda teh lemur maneh hungkul. Disangkana teh jurig jaringan asar. Kokorosakan tapi teu aya jadatna jaringan. Mentak kanu bararodas kitu sing getoa seuri. Minimal cek batu jurig teh aya panonan gitu. Padahal huntu disangkana teh panon. Walam taqul anwaril qulub, sedangkan cahaya hati ini tidak akan pernah mati. Jadi kalau cahaya bumi ini, makhluk ini kadang menyala, kadang mati. Lampu ge pan teu sareng hurung, kadang cang, kadang padam. Wajah perempuan juga kadang begitu. Kadang terang, kadang gelap. Itu. Kumaha maksudnya pan sok dimehongan. Caang pate seri-seri acan. Banding ku heuras eta. Da beungeut teh tekat bodas teh beheung hideung. Atuh siga naon teh kan careuh bulan. Careuh bulan beungeutna naon? Bodas. Ningang we geus sipeun teu balik ka imah ahuk deui. Tetapi kalau cahaya batin, cahaya kolbu, karena dia bukan dari luar tapi dari sir asal cahayanya. Asalnya dari ruhul qudsi asal cahayanya. Walam ta'ful anwarul qulub, dia tidak pernah mati. Dia terus terang pirip terang terus. Iklan gitu. Jadi cahaya kolbu mah kos iklan Philip. Terus terang pirip terang terus terang pirip terang terus terang. Moal beak-beak dipotong we ku iklan sejen gitu. Da panjang we. Terang. Loh, terus kenapa hati ini menjadi gelap? Padahal cahaya sir begitu terang. Yang gelap bukan cahayanya, yang gelap adalah cerminnya, fuadnya, kolbunya terlalu dipenuhi dengan kotoran-kotoran sehingga harus dibersihkan. Saat kudsi kita, ruhul kudsi kita bercahaya, maka sir kita akan bercahaya. Dia akan membimbing sultani kita dalam fuad untuk menjadi baik. Dan fuad kita dibersihkan, kolbu kita dibersihkan, maka dia berat akan memberi cahaya. Nurun ala, cahaya di atas cahaya. Hati entah di mana, titiknya tak pernah jumpa, tapi saat bercahaya tubuh pun ikut berkemilauan. Kalau hati orang bercahaya, belah nageting belah mana hati? Titik nageting di mana? Tapi lamun cang, awak kurang jadi bercahaya sadayana. Karena apa? Nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Baik, maka dari itu walidzalika qila, ada satu syairan, inna syamsan nahari taghrubu bil laili wa syamsul qulubi laisa taghibu. Ada lagu zaman dulu, zaman baheula meureunna lain ku dinyanyikeun ku Roma Irama Pancepondaan lain. Inna syamsan nahari taghrubu bil lail, sesungguhnya cahaya matahari akan hilang karena malam. Sedangkan wa syamsul qulubi, cahaya hati, laisa taghibu, dia tidak akan pernah mati. Sayang, mungkin langit jadi temaram dan bayangan menjadi hilang, tetapi dalam hati cahaya cintamu selalu terang sehingga wujudmu selalu ternampak gitu. Cek nu bogoh kana bogoh deui, kumaha lamun kana izin sayang, kayaknya memang ini bukan tanggal 14 tapi tanggal 1. Mau siang, mau malam, kau gelap sama sekali. Itu. Karena kamu bukan bulan. Kamu itu belakangnya bulan.
Baik, gitu. Jadi yang harus kita pompa terus adalah cahaya luar, cahaya dalam, cahaya dalam, cahaya dalam. Dengan apa caranya? Saya mau tanya, sifat Allah bercahaya dalam kalbu kita itu pernah mati atau tidak? Tidak. Lalu kenapa hati kita menjadi gelap? Karena banyaknya kotoran dalam hati kita. Tugas kita itu bukan menghidupkan cahaya sir, bukan. Dan sudah hidup. Tugas kita adalah membersihkan kalbu supaya cerminan cahaya dari sir ternampak dalam jiwa kita, dalam raga kita. Liyukhaffaf alamul bala'i alaika ilmuka bi'annahu subhanahu huwal mubtali laka falladhi wajahat ka minhul aqdar huwalladhi audaka husnal ikhtiyar. Liyukhaffaf, pasti akan menjadi ringan. Ini balik lagi ke urusan pakoh ini. Tadi kenapa sih ngomongin cahaya? Karena dengan pakoh lah orang bisa bercahaya. Semakin orang ditekan, semakin orang dihukum, semakin orang diistihas, dia semakin dekat kepada siapa? Semakin dia dekat kepada Allah, maka dia semakin bercahaya. Semakin bercahaya. Lalu kita sekarang kembali keluar dulu. Kalbu bercahaya, dakwah meripu. Lalu bagaimana? Liyukhaffaf alamul balai. Kalau kamu ingin penderitaan dari balahimu ini terasa ringan, terasa berat tapi terasa ringan. Kayak mana? Kayak janjian sama pacar, duit nggak punya, kita janjian berat tapi terasa ringan. Ada yang ringan kita beli uyah tapi raku kolot kan, terasa berat. Jadi yang berat dan yang ringan itu bukan kehidupan tapi perasaan. Kalau ini penderitaan yang kita rasakan itu terasa apa sekarang? Ringan. Maka ilmuka bi'annahu subhanahu huwal mubtali laka. Caranya adalah kamu harus tahu bahwa yang membeli balahi itu siapa? Allah. Falladhi wajahatka minhul aqdar, dialah zat yang menghadapkan takdir kepadamu. Huwa alladhi awadaka husnal ikhtiyar, sebenarnya dia sedang mencarikan yang terbaik untukmu. Jadi kalau Allah memberi balahi kepada kita, sebenarnya Allah sedang menginginkan yang terbaik dari diri kita. Di sini dikatakan contohnya, kita ambil ilustrasi. Ilustrasi teh anu kosukra atau pilus. Ilustrasi. Ujang dan Neneng adalah sepasang pengantin baru. Pengantin baru. Keduanya masih diliputi rasa cinta. Satu saat Neneng ingin menggoda Ujang, suami tercintanya. Kesempatan tersebut muncul ketika Ujang mau duduk di kursi yang ada di belakangnya. Si Ujang terek dia ke tukang mundur. Dengan spontan Neneng mengambil kursinya, dicokot kursinya, jos. Sehingga Ujang terjatuh, gubrak. Kaget, sakit dan ingin marah. Goblok, Ujang. Ngadat Ujang terus. Kira-kira. Tapi saat mendengar tawanya Neneng dari belakang, galak-galak teh istri tercinta. Dari belakang, tahulah ia bahwa yang membuat ia terjatuh adalah istri tercinta. Maka rasa sakit itu akan mulai terobati. Kemudian muncul bahagia. Tanpa pikir panjang lagi, Ujang langsung menyusul Neneng yang berlari masuk ke dalam kamar.
Selanjutnya terserah Anda. Akhirnya kemesraan pun terjalin di antara keduanya. Sakit tidak waktu Ujang jatuh? Sakit. Sakit tidak? Marah tidak? Marah. Dilawan dengan amarah atau tidak? Kenapa? Karena tahu bahwa itu siapa? Kekasih istrinya. Nah, tapi dengan apa itu namanya? Dengan adanya Ujang baik dalam menangani hal itu, jadinya berantem atau jadi kemesraan. Jadi sebenarnya hidup itu tergantung kita. Kira iya. Dari rumah tangga mah, kumaha urang teh kitu. Kumaha urang dari mana? Salaki na balik gawe bari awakna capek hayang manggieunkeun kopi. Pamajikan oge capek dadi imah loba gawe tapi manggieunkeun kopi. Ngan kopina kurang gula. Kurangna sabaraha truk? Sasenok. Hargana sabaraha sasenok? 1000 atuh. Tapi gara-gara nu 1000 ieu bisa jadi perang Bratayuda, bisa jadi kisah Rama dan Sinta. Karena cinta dibawa dari langit oleh Adam dan Hawa. Lalu dibuat dilegendakan dalam dongeng Rama dan Sinta. Dipopulerkan di kalangan pemuda oleh Romeo dan Juliet. Dan dibawa ke Indonesia oleh Ainun dan Habibi. Kapan Ainun Habibi di Jerman. Namun di urang pan Rojali dan Juleha. Di Betawi. Baik. Bisa dua. Bisa orang jieun perang Bratayuda. Salakina balik. Awakna hayang manggieunkeun. Da pamajikan jadi omah ge naon? Capek, sabab loba naon? Loba gawe, tapi bani ku nyaaka salaki manggieunkeun naon? Ngan kopi da kurang naon? Kurang gula, kurangna sakumaha? Hargana sabaraha? Ceuk salakina. Mah kopi. Datang dibere kopi. Puceuk-puceuk. Karena tuh capek, nya tuh burukeun kopi, datang kopi, suruput kurang naon teh, film perang hijau, tuh, konyol, aing capek gawe di luar tadi non, di mana kieu, bledak, gelas pepes, 20.000 mah kudu, cek pamajikan, naon ieu teh naon. Bari ngada teh itu kos, oh bari eta teh sampingna teh di bawah teh. Aing teh mah teh capek, jadi di bawah. Paragi piring teh naon ngaranna teh? Rak piring buru suut 2 losin teh. Siang lawan ka aing cek salah. Cokot TV balas saja. Tarino aing mah kieu-kieu teh kulkas di dudut. Anjing cing banar sia. Datang bapak aya naon jager budak kateungeuh. Balik pamajikanna ka imahna. Salakina balik bebeja kitu-kitu. Datang ti ditu moal 20 truk, ti dieu moal 20 truk. Riweuh. Polisi datang, babinsa tentara datang ngagubung. Gara-gara kopi kurang. Dirinya tidak bisa kendalikan diri. Kumaha lamun salakina balik gawe awak capek menginginkan kopi kurang naon. Tapi dijieun film Rama dan Sinta. Kucek suruput. Ayo ambek mah aya. Kade boga salaki urang mah, boga salaki teh mung nu ambekna bu. Entong amak entong urang mah. Hayang nu bageur urang mah. Sehingga urang aya nu ngaheureuyan di pasar gede gaekeun we. Bapak ieu dia geureuyan. Sae wae nih. Raos. Da bapak mah bageur jadi. Kudu aya ngambek mah kudu, bener teu? Oh, hayang ngono, ingat ulah ka manehna ngambekna gitu. Ambek. Tapi buru-buru dikir asu. Ilmu asu. Omongan guru asu. Naon kitu ngaranna kanyaah pamajikan asu. Mas, naon Pak?
cing ka digerak urang ngopi bareng. Ngopi-ngopi wae kudu dibaturan. Hayang we atuh hayang. Gektet pelong momojikan. Awewe mah pang era-erana mau dipelong. Bener teu? Tiung diomikeun. Salakina kawas nu lagi nyawa teh belum. Tuntuna ngomong, aya naon Pak? Mama teh geuningan manis. Karek jahok itu. Tapi biasa mah teh kitu. Ih, naon sih? Geus kolot kieu, gombal ting. Tapi bunga nih dah. Bunga deh. Ayo bener teh. Iya. Manehna mah terapu pujian kan yang dipuji gitu. Bunga. Naon sih wae. Da ieu kopi kurang gula ningali mamah mah jadi pas atuh. Pas. Tadi mah kurang gula. Emang kurang gulanya henteu aya nama henteu. Cing geura calik na ping-ping bapa di dieu calik. Calik aya naon? Diciumkeun ka tara. Giung aya naon? Abis teuing. Nyawas teh. Gitu awe apa? Aku batur aku burak. Di kamar teh yuk. Yuk. Gelas salamat. Riswar salamat. TV kulkas salamat. Perang Bratayuda mah. Ya tergantung orang. Saat diketahui yang membuat semua itu adalah orang yang dikasihi, akan turunlah amarahnya. Bahkan sesuatu yang perih itu, sesuatu yang pedih itu akan membawa sebuah kebahagiaan yang besar sekali. Betul tidak? Tadi si Neneng ngagubrak nyeri akan membawa kebahagiaan. Jadi saat kita diuji oleh Allah, saat kita dicoba oleh Allah, saat kita dibuat faqih oleh Allah, maka terimalah itu sebagai belayan kasih sayang dari yang disayangi. Cara Ujang jeung Neneng naik Kobla Astrea teh. Dengan motor gajruk tengah gajruk. Panyiwit Neneng teh. Ih, amat jahat. Amok tuh. Tuh pada burung. Kalah teangan mana liang dinya aya gajruk. Bunga. Coba guys bunga budak kedap gajruk bener atuh. Hese pan goblok. Seperti itulah. Baik, maka dengan mengetahui bahwa Allah lah yang membuat semuanya, Allah lah zat yang maha kita cintai, Allah lah yang membalikan semuanya. Kepedihan itu tidak akan terlalu pedih. Manusiawi, kalau kita dicoba lalu merasakan pedih, manusiawi. Manusiawi, kalau kita merasakan kepedihan lalu menangis, manusiawi. Tetapi karena kita sedang belajar hikam, tembus pandangkanlah rasa kita kepada Allah, sehingga rasa itu akan berkurang dan akan berbalik menjadi keindahan yang sulit untuk dilupakan. Man dhanna infikaka lutfihi an qadrihi fadzalika likusuri nadrihi. Man dhanna, siapa orang yang memiliki dhan, sangkaan berat, infikaka lutfihi, dia terpisah dari kasih sayang Allah, an qadrihi, dari takdirnya. Ya Allah, kunaon kieu-kieu teuing. Allah bagus teu nyaahunnya ka abdi. Bahwa Allah geus teu nyaahun ka urang. Asa ku kieu-kieu teuing penderitaan teh. Gusti, aku sudah enggak sanggup. Bari ngomong kene berarti sanggup kene kan. Heeh. Terus kan saya sudah tidak sanggup Pak, eta ngomong kene sanggup kene sanggup. Nah, eta berarti seribu bener. Aing ngomong kene mah sanggup kene.
Wah kayak mau mati ini, baru kayaknya belum mati, tenang aja. Kita kadang-kadang berpikir bahwa Allah itu jahat. Allah aat. Allah itu jahat. Padahal Allah itu tidak pernah zalim kepada hambanya. Kita berpikir bahwa Allah tidak sedang menyayangi kita karena kita dalam keadaan sulit. Siapa orang yang berpikir bahwa kalau dia dalam keadaan sulit Allah tidak menyayanginya, maka fadzalika likusuri nadrihi, maka orang seperti itu pendek penglihatannya, pendek, cara berpikirnya pendek. Jadi kan dia masih berpikir kalau sayang dikasih, kalau tidak sayang tidak dikasih. Padahal tidak semua yang dikasih itu karena kasih sayang, dan tidak semua tidak dikasih juga tidak sayang. Semua berdasarkan kasih sayang. Tidak ada Allah melaksanakan sesuatu karena tidak ada kasih sayang. Seperti beginilah. Kita bikin contoh dulu. Kurang harus tahu contohnya. Duduk kemana itulah. Itu ngabuburit emang lah. Seperti begini. Carita di hiji lemur pasisya, aya hiji ibu-ibu boga anak dua ngaranna Asep jeung Agus, ngaranna dua anak teh barudak SD. Asep lanceukna kelas 2, Agus adina kelas 1. Pas dengan poe Senin berangkat ke sekolah, aya pesen ti indungna, awas karek poe Senin ya, tong kokotoran, tong leledugan, mama teh capek di imah teh urus teh. Jahnya. Nya. Duana teh ngaheukeun, dia jajana. Sabab mun teu diheukeun boleh beri jajan. Aya ibu-ibu ge mirip kos Allah, wa'dun wal wa'id gitu. Kunaon sih Kang aya awe sok sakarepna wae ka hayangna teh. Karena dia mun pamajikan urang sok sakarepna geuning. Kunaon make kitu? Sabab anjeunna ngagaduhan sifat yuhyi wa yumit. Mampu menghidupkan dan mampu mematikan. Sedangkan di dalam Al-Qur'an kalau sudah ada yuhyi wa yumit kesananya wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita mau karep sorangan. Awas ya. Jajan berangkatlah duaan. Ningang deket sekolah aya nu keur nyambut. Tahu nyambut? Nyambut hari ulang tahun lain atuh nyambut di sawah nyambut. Bari make kebo dari leuweung kene, lain make kolektor cenah. Nyebutna ge kolektor, lain traktor lain. Kolektor. Oh, make muning ieu. Ari tukang nyambut teh wah batur ai lain bujur muning mah. Hir. Kia Ago geus si Ujang si Asep jeung sate jeung Agus teh nempohna lila kene sakola mah tenang. Resepnya ceuk nu nyambut teh jang ayo ka dieu. Moal cek mama ulahkeun resep. Sia tamu lain nu gedena engke teh munang belut pake mam jeung mama ke mama bingaheun pokoknya aja jadi urang teh mantuan mama gajleng teh duana teh ka mana ka sawah poho sakola bebeakan eta jeung naon teh yo jeung tukang ngawulukun. Adi nanti siapa di? Mama buang hamak borangan pan ke bawa belut. Ieu geus sajam can aya belut keneh wae. Waduh berarti tukang ini tukang ulukun teh. Lah kemae ke meunang ke tenangnya resep. Ajulung Agus masieun joren tuh balik sorangan sieun mah. Balik ka imah saat eta Agus teh mah indungna karek-kerek ngagoler atuh tah sia ceuk aing oge nya
mantak aing tadi ngomong oge nya. Bawa siap. Wah, lamun geus ibu-ibu kos kitu eta geus kiamat keur budak mah. Mana baju ieu tos diseusuh. Eta budak umur kelas 1 umur 6 tahun atau 5 tahun nyeuseuk. Bersih dah ku Agus oge. Bersih ya. Eseknya mau bersih tau. Emer eta teh si susuana teh digaprot ku cori budak teh. Hayu sia bawa. Dibawa ka tampian. Gayung teh 2 fungsina teh. Hiji nyiuk, hiji nakol. Gur. Pamane cewek teh. Karek-karek dadang tuh tinggal lipat oge karek samit. Yuh, pajur deui curi. Geus kitu geus diberesian. Dar can maneh? Encan, dar laju. Sare kitu. Aya lanceuk maneh-maneh. Hah? Keur dahar teh budak teh. Si Asep mana? Di ditu we. Eta burileng teh eta inung. Samping disengkrengkeun berengbong ka sawah. Jauh ka sawah teh. Ti imah Asep, da moal kadenge ceuk urang mah. Mun rek dipikir gitu. Ditinggali teh Asep teh wah. Di sawah teh. Sia tukang boloko ngajakan teuing abdi mah kur ngajakan budakna we nu beukian. Asep, alah, mama. Lompat ka ditu hese, lompat ka ditu. Geuh, ayo sia. Balik geus sasorodotan lolong serat dilepaskeun wah. Oh, bajuna, tasna diceprot-ceprotkeun kana bujurna. Bari digusur bari ngecem lagi bibirna teh teu eureun. Aing teh ditinggalkeun bawa sia teh. Keur ngajakan nya. Budakna teh ngadengeng teh budakna mah. Datang ka imah dimandian. Oh, komo eta mah degungkeun ongkoh kana bak. Takol ongkoh. Oh, dibura ongkoh, diciwit ongkoh. Wah, geus kitu kieu. Beres teh bersih. Tuluy di WC teh diteuneuna. Geus jadi dieu jadi lele sekalian. Gitu teh. Hayo jero kitu. Oh, hampura mah. Hayo jero, urang kitu deui. Capek ka mamana. Dahar sare jeung Agus. Cing ari inung nu kitu eta inung teh ijidan atawa nyaahan. Ijid atawa nyaahan. Kita itu seperti Agus dan Asep. Saat kita akan dilahirkan ke dunia, kita Allah berfirman mengatakan kepada kita, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Aing pangeran maneh? Betul ya Allah. Datang ke alam dunia mulai resep tingali itu korupsi. Heunya mulai berperilaku keluar dari aturan yang sudah diaturkan. Ada orang yang sadar, cek mamah kumaha geuningan, kita menang belut. Nanti juga kita akan mendapatkan pahala. Oh, setan biasa pak tukang wulu kok setan dirinya. Hayang hate urang na ngawangkongkeun belut nafsu nanti, tapi bener jangan euy. Dipikir-pikir mah coba jadi urang mantuan tuh. Seperti itu. Nafsu dan setan. Nafsu tukang naon tah? Setan tukang nyambutna, nafsu mah kahayang urang. Lalu kita bermain. Ada yang sadar. Kelas urang, kelas salih. Balik ka imah. Bari di dieu teh dikir, diajar tobat, sujud tobat. Budak jeuseuh. Sebersih mah. Anak kecil seperti kita, salik seperti kita, ingin mensucikan diri, bersih atau tidak? Tidak, apalagi kalau diceprot, iya lain menang tobat sia cek Allah teh. Cek urang teh bari ceurik teh. Asup ka neraka jatawat jebet amekeun Allah teh atawa nyaaheun.
apabila kita berpikir bahwa apa yang terjadi pada diri kita itu adalah kebencian dari Allah, maka jarak pandangmu terlalu pendek. Kamu hanya berpikir nafsu, tidak berpikir tentang kasih sayang. Tong panjang tinggal dongeng wae teh. Ku hayang buru-buru balik. Tong maka balik atuh manakiban heula. La yukhafu 'alaika antal tabisa turuqa antal tabisa turuqa 'alaika wa inna ma yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaika. La yukhafu 'alaika, jangan dibuat satu ketakutan bagimu. Antal tabisa turuqa, kamu akan keliru dalam jalan. 'Alaika, untukmu. Tong sok loba ting pertimbangan ieu torekat teh bener atawa teu bener, abi bisieun ngaco, sieun kana torekat nikung, sieun teu ecreug, tong pati ringrang ting kana eta na. Lalu apa yang harus kita takutkan? Wa inna ma yukhafu, yang harus ditakutkan adalah min ghalabatil hawa 'alaika, kita terbawa oleh hawa nafsu. Kalau kita bikin contoh simpel lah, tong sok parembut resep, nu penting budak getol dahar, hoyo resep masakanna ieu tapi bangunna teh ada lada, udah nu alus mata ieu resep masakan ieu, ceuk budak teh mah lapar ke heula, ieu keur paresya heula masalah naonna resepna, bisa teh dihakan resep, atawa dokter datang ke dokter diberi resep, nu dahar resepna bisa kana wapak. Teman kebiasaan santri baheula suka ahli hikmah, ingang di kota dibawa ke dokter, datang tadi diberi kertas, oh sukeun kana cai, diinuman cai, nginum naon eta tadi di wapak diberi itu cenah. Nama kita sebut waktu kabaca kok itu tulisanna aja. Guys, jadi kacau. Jangan terlalu mempersoalkan tarekatnya. Yang penting kamu tahu itu tarekat mu'tabarah, selesai. Yang harus kamu latih itu nafsunya. Mun cara nu bawa mobil mah tong sok dicacat teuing mobilna mah. Manehna eta nu mobilna bisa atawa henteu. Ieu mobilna goreng ieu mah. Mau apa ti lumpat ieu mah. Tah mobil lu kieu mah kadang teu geunaheun, emang mana bisa henteu ieu mah. Rek kumaha lumpat sanajan halus oge. Jadi yang harus kita khawatirkan adalah hawa nafsu kita. Intinya adalah tidak ada satu tarekat mu'tabarah pun yang ingin menyesatkan murid-muridnya. Tidak ada satu guru yang benar pun yang ingin menyesatkan murid-muridnya. Lalu kenapa banyak murid yang tersesat? Karena tertarik hawa. Saya mau ngomong lebih spesifik. Manasan anu keur puasa ya di imah masing-masing. Pan anu di dieu mah teu kabawa panas da leuleus. Anu di imah mah kulantaran bari gogoleraan, bahkan bari ngadagoan teh ngadaran kuaci. Ngadagoan magrib nanti. Jangan kamu persoalkan tentang tanbihnya. Jangan kamu persoalkan tentang pondok pesantren Suryalayanya. Jangan apalagi kamu menyalahkan guru agung pangarsa abahnya. Karena sudah benar toriknya. Nih, la yukhafu 'alaika antal bisa turuq 'alaika. Jangan kamu takut tarikat ini tidak benar. Kenapa banyak orang tersesat di Suryalaya? Karena hawa nafsunya sendiri. Oh, saya sudah tidak punya hawa nafsu, saya sudah jadi mursyid. Ari mursyid Allah gitu. Rasul saja masih memiliki nafsu. Oh, henteu urang mah nyaeta kehe teu sadar teh cek diharap ge jelema kawalat mah. Ya. Paham tidak? Jadi yang harus kita perbaiki adalah mengendalikan hawa
Tong sok loba tanya teuing kana boga sawah capek lah Bang. Itu tukang macul manaon we? Macul we mending getol macul daripada getol nanya. Mun getol macul loba gaji. Lamun getol nanya saeutik gaji gitu ya lah. Itu subhana man satara sirral khususiyati bidhuhuril basyariyati wa dhaharu bi'azamatir rububiyyah fi izharir ubudiyah. Subhanallah. Subhana itu secara makna biasanya itu nggak itu minum mau dilek. Ya dulu pengarsa uang kalau sudah seperti ini sudah serak ini sampai pakai sulampe di lehernya itu supaya tidak haus itu atau dikumurkan supaya tidak kering mulutnya. Ayah abdi mah mau nunggu dikumurkan tilu dua keluar. Ayo tadi wudu jeung aing kakemu 3 kali nu bijilna 2 kali. Batal meureunnya nya maneh bari naon bari ngopi. Subhana itu maknanya 2, ada dilalatan ala tanzih menunjukkan makna suci sehingga subhanallah itu artinya maha suci Allah. Betul tidak? Tetapi di dalam tafsir Ibnu Katsir kalau tidak salah saya melihat di bawah garisnya wakila. Menurut orang Arab subhana itu dilalatan ala ta'jib menunjukkan pada makna ta'ajjub kaget. Itu untuk memahami itu saya butuh uak waktu itu. Butuh almarhum pangarsa uak. Subhana teh nuduhkeun kana mana reuwas. Lalu uang menjelaskan begini. Lamun urang jampang helog atawa heran takjub ningali hiji perkara nyebutna bados kia-kia teuing kitu sarurang kidul mah bados. Lamun orang Cianjur atawa Cianjur jeung Bandung belah tukang anjir kieu teuing Bandung Cianjur anjir. Lamun orang Bogorna Bogor ka Kulon babi kieu teuing nya ja babi teh nyebutna. Mun orang Betawi buset. Lamun orang Jawa jancok cenah gitu. Ngada teu jelas teuing. Lamun orang Arab mah moal nyebut badus. Badus alladzi asra bi 'abdihi lailan. Alladzi asma. Lamun urang Cilang lama nyebut edan. Meni siga mobil balap nyebut edan. Gitu. Urang Arab mah nyebut teh subhanallah. Maka subhanallah adalah ungkapan kekaguman. Subhana man sataru. Betapa hebatnya zat yang telah menutupi sirral khususiyah, rahasia kekhususiaan yang ada dalam sir, yaitu kursi bidhuhuril basyariyah, dengan tubuh basyar ini, karena di dalamnya ada kudus, di dalamnya ada ruhul kudsi di dalam sir kita, sehingga kita pun bisa melihat, tetapi tidak seperti melihatnya Allah.
Saat Allah memiliki sami'an, kita pun mendengar. Saat Allah memiliki muridan, kita pun ada keinginan. Saat Allah ada itu bahasa kudrat, kita pun punya ketentuan. Tetapi semuanya tidak didohirkan karena ditutupi dengan kebasyariahan. Maka di bawah dikatakan ukhruj anil bashar an basyariyatika. Maka kita harus melahirkan diri kita kembali. Manusia yang hebat itu yang lahir 2 kali. 2 kali bagaimana? Jom 1 kali korang lahir dari mama korang, yang kedua kali korang lahir dari diri korang. Kau orang itu jadi korang. Tapi lah muncul orang Makassar mah kita teh kamu, kita sama kan? Kami belum. Nada kita. Oh kita teh maneh sama. Aya deui. Beta sama kan tadi. Gaya mau maneh lieur ngomong gitu. Baik. Yang pertama, kita lahir secara bashar. Lahir secara bashar. Ini harusnya di bawah dijelaskan pohon deui. Maeto. Mantak aya cek abdi oge kenapa dalam Al-Hikam itu ada pengulangan-pengulangan biar kalau tidak terjelaskan di sana bisa dijelaskan di sini. Kita pertama lahir dari ibu itu kita lahir sebagai apa? Bashar. Hayang nyusu, hayang ngisi, hawe no aya. Teh naon da bashar. Can boga pipikiran. Sugan lamun anu ningali orok teh ngamarhabakeun teh rana geulis langsung ngagaya kieu orok. Lamun ini kolot langsung kieu teu can boga pipikiran. Cuek we biasa. Danaon bashar. Lalu mulailah akal kita Allah sempurnakan ruh kita. Lalu mulailah kita belajar menjadi insan. Belajar menjadi insan supaya menjadi annas. Annas itu qul a'udzu birabbil terus malikin nas, man age man. Ilahin nas, man age God. Rabbin nas, man age man. Malikin nas, man age government. Ilahin nas, man age God. Manusia itu punya 3 dimensi dalam surat An-Nas. Rabbin nas, manusia mengurus manusia. Malikin nas, manusia mengurusi pemerintahan atau organisasi. Keluarga dan organisasi. Diri sorangan, keluarga, pesantren, lingkungan. Ilahin nas, man age God. Manusia mengurus dirinya dengan Tuhan. Apa yang harus dihilangkan dari ketiga tadi? Alladzi yuwaswisu fi, kotoran-kotoran yang ada dalam hati. Minal jinnati tukang buluku dia tadi. Tukang nyamut, wanas atau ti jelema dina diri urang. Dina nafsu atau setan. Benar. Lalu setelah kita jadi bashar, bagaimana supaya melahirkan insan dalam diri kita? Disebutlah insan yang itu adalah insan kamil. Disebutlah bashar yang itu, manusia yang itu yang harus kita lahirkan kembali sebagai tiflul ma'ani, anak maknawi, orok majazi, yaitu diri kita, ruh kita sendiri. Maka Allah tutupi tiflul ma'ani kita yang berada dalam sir kita, ditutupi dengan kebasyarian. Tapi jangan tenang di sana hidup kita. Karena basyariah ini sifatnya sementara. Sir itu akan kembali kepadanya. Dari cahaya kembali cahaya. Maka cahaya bertemu cahaya. Dalam kolbu kita ditiupkan ruhnya. Dan dia akan kembali kepada empunya sang pemiliknya. Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Awak tibang bilatungan. Kolbu ayah balitungan. Maka harus kembali lagi.
Kesadaran manusia untuk kembali itu kalau sudah mati. Jelema bakal sadar manehna kudu balik ka Allah. Lamun geus naon? Maot. Jadi lamun can marodar mah kieu keneh we nyangkana teh gitu. Ai salat teh pati guna, nyangkana teh ari dikir teh pati guna, da teu sadar. Kalau sudah tiada baru terasa, baru sadar. Kalau sudah mati baru kita sadar. Maka kesadaran tertinggi manusia adalah saat mati. Tetapi Rasul memerintahkan kita mutu qoblaan, matilah kamu sebelum kamu mati. Artinya sadarlah kamu sebelum kamu mencapai titik kesadaran nanti. Sebelum kita jadi mau mutu di internet kudu modal lagi nyawa lain. Karena tingkat kesadaran paling tinggi adalah mati, maka kita harus sadar dari sekarang sebelum disadarkan. Sadar terhadap jiwa, sadar terhadap diri, maka mulai memperbaiki kolbu. Karena kesadaran itu di dada, bukan di mata. Panon nempo, goblok teh senal kemana teh? Padahal para tanam eta goblok deket cokor sih, geningan di dia. Mun orai macok tah. Berarti mata melihat belum tentu sadar. Telinga mendengar belum tentu sadar. Bibir mengucap belum tentu sadar. Tapi hati berzikir sudah pasti sadar. Setelah manusia itu di dalamnya, manusia itu kan ruhul kursinya itu suci dari Allah langsung. Dibulen dulu dengan lapisan pembungkus yang paling hebat, yaitu dengan sir rahasia. Sir itu menjadi titik inti pada ruh sultan memimpin diri. Itu pun dibungkus oleh fuad yang begitu tebal tingkatan. Dan fuad itu berada dalam ruh nurani, berada dalam kolbu yang tertutup dengan kesamaran lagi. Maka kita harus mampu mengeluarkan kunci keluar ke dalam jiwa kita ini. Bagaimana cahaya? Ruhul kunci kita yang bercahaya membawa cahaya kepada jasad ini, maka harus dilahirkan kembali. Maka kalau kita mengalami kepedihan dalam belajar tasawuf, kepedihan dalam belajar tarekat, hinaan dalam tasawuf, sedih, susah, nyeri, wahnun ala wahni. Orang melahirkan itu wahnun ala wahni, wahnan ala wahni, wa fisaluhu fi amaini kala wahnan ala wahni. Apa wahnan ala wahni itu? Kepedihan, kesakitan di atas kesakitan. Ngalahirkeun basar wae nungan ukurek bilatungan nyeri. Seurang nih, ngalahirkeun basar wae nurek bilatungan nyeri teu. Geus wahnun ala, apalagi melahirkan insan kamil tiplul mani. Lamun nyeri pisan wajah. Paham tidak? Itu harus lahir dalam diri kita. Oh, hebatnya Allah, kesucian, kehebatan. Kalau manusia Pak sudah keluar cahaya sirnya, ya dia sudah lebih hebat dari malaikat. Sehebat apapun malaikat, dia tidak bisa masuk ke qauba qausain inda malikin muqtadir. Karena apa? Karena asalnya bukan dari situ. Malaikat itu diciumkan dari cahaya, geus we. Kun payakun jadi tah. Malak nu pangkasepna, malak nu panggagahna cukup kukun. No, jelema mah make wa nafaktu fihi min ruhi. Kenapa pakai min? Karena dia akan akan kembali lagi ke sana. Jadi manusia lebih hebat dari malaikat. Manusia lebih bisa, lebih gila dari setan. Cek uing setan mah nu merkosa, nu ngilu mabok, nu ngilu zina, jelema mah kabeh digerewet. Bisa lebih gila dari siapa?
dari setan. Inilah makhluk Allah yang paling unik fi ahsani taqwim. Saat apa itu namanya? Sirril khususiyahnya itu zahir dalam basyariyah, maka dia sudah menjadi dalam bahasa di Hindu disebutnya manusia setengah dewa. Kalau dalam bahasa tasawuf disebutnya insan kamil. Nyata nu geus bisa ngadohirkeun sirril khusus wa zahar. Lalu untuk menzohirkan sirril khususiyah kumaha? Caang begeutna kos cika-cika teh. Ngik. Supi-supi lewat supi. Naon kitu tinggal begeut wag caang. Atawa siga eta teh Iron Man teh caang di dalam wing. Atawa cara avatar bodas gitu. Oh, airbender gitu. Eta teh The Legend of Aang tinggal we baca kumaha. Kumaha dah sanes teh hoyong tenar gitu keur alit. Aduh, aya nu moto baheula keur leutik deh gitu. Tapi kakeun nunjuk ka dieu sakabeh latifahna hirup tapi ka bisa nunjuk tapi kakeun latifatul qalam. Eta Uwa itu waktu nonton film itu ka dieu siang ka dieu. Naon? Aing pang melikeun ieu cenah ieu alus teuing di sana kabejana. Lalu melihat satu Shaolin Soccer, tah kekuatan Islam sanyana teh kieu. Dua minasalik ilal khaliq, dari seorang salik menjadi kepada sang khaliq. Mantak abdi kadamel buku lagi dari sang salik menjadi menuju sang khaliq. Mana Kung Fu Panda? Eta teh dari salik menuju khaliq. Nomor katilu eta Avatar. Bahwa dina Kung Fu Panda dicarioskeun lamun jelema geus nepi kana makomat kolbu nu bener tiplul maani nu geus bijil maka panda sakitu goreng ge bisa jadi pendekar naga gitu. Husa beledak raja. Kekuatan mana? Kekuatan sir. Kekuatan naon? Kekuatan ruh nanti ruhul kursi. Ai ruhul kursi teh saha? Allah. Piraku kekuatan Allah tuh bisa ngenaikeun batur. Atuh Allah teh makhluk beurana. Hina beurana. Lemah beurana. Gitu. Nah jadi terame kieu Pak cenah nonton film teh. Jeung babawa. Jadi loba teuing penjelasanan eta. Kafir mah geus bisa nyieun filmna can bisa. Urang mah para aulia di dunia teh kos kieu di Islam mah aya. Gitu ilmu Islam nu divideokeun dipotokeun. Coba we umat Islam nyebutkeun toh Allah na bijil langsung ditewak sesat. Nu sok marawa ngomong sesat itu ternyata eta teh anu Islam eta teh Protestan. Fi idharil ubud. Lalu apa buktinya bahwa dia sudah mengeluarkan sirril khususiyahnya? Sirril khususiyah teh eta latifah naon teh teh? Latifatul qudsi teh. Geus caang ti kaluhar. Apa tandanya? Tandanya adalah fi idharil ubud. Maneh ningali ibadahna teh getol. Bari teu hayang kapuji. Bari dinikmati setiap ibadahna. Itulah orang yang sudah mengeluarkan sirril khususiyah aya waliullah. Paham teu? Henteu alus lah. Aing nu paham. Jadi kalau kita melihat orang yang sudah istiqomah ibadahnya baik, dia menikmati ibadah, dia menikmati kesendirian dalam ibadah, dia senyum kepada orang lain, maka dia sudah mengeluarkan ausafir rububiyah, sifat-sifat kapangeranan geus didohirkeun karena sirril khususiyahnya sudah memancar kepada tubuhnya. Itulah waliullah. Apa tandanya? Itu ibadah teh. Jadi teu kudu hese-hese neangan wali teh. Kudu ka mana nya neangan wali nu hirup keneh.
teangannya nu kitu. Mengkilang eta teh abdi Kang nu kitu teh tong diakus aja dong. Diaku tutung maneh. Heeh. Itu. Ana mah teu ngaku wali ya cenah teu ngaku wali ngan bisi pada nyebat wios. Atuh ngaku teh ya gitu. Diaku cilaka. Jadi teu meunang diaku. Itu la tu talib Allah ngan keur meunang sabaraha hiji. Melah urang tubruk kana ka magrib. La tu talib rabbika rabbaka bita'akhuri matlabika walakin talib nafsaka bita'akhuri adabika. La tu talib rabbaka jangan kamu minta Tuhanmu bita'akhuri matlabaka. Kamu jangan pernah marah tu talib teh. Marah, kesel ka pangeran maneh bita'akhuri matlabika karena akhirnya apa yang kamu minta. Jangan pernah kamu menuntut saat Allah belum mengeluarkan apa yang kamu inginkan. Belum memberi waridah. Tetapi talib nafsaka, didiklah nafsumu bita'akhuri adabaka karena adabmu kurang baik. Jadi bahasa lurus cek kurang nama ta'akhuru matlabika bita'akhuri adabika. Artinya bahasa lempeng nama. Bahasa lempeng nama kunaon doa candi ijabah meureuneu siana teu sopan ka Allah. Datang ke tempat jarah Gusti bari siga nu bogana tuh. Kanclang kejling. Assalamualaikum ya wali Allah. Gek diuk sila-sila ipis tasbih ngencrek. Aduh eta mah uyuhan di jabah oge uyuhan. Dar teh ngadu abari ngamplek kana. Min, ini bukan begitu. Saya tidak tahu yang paling beradab itu yang seperti bagaimana. Tapi yang saya tahu, pangersa uwa kalau masuk ke tempat ziarah itu, kalau ke pamijahan dari mulai gerbang pamijahannya, dijerok, tong sekolah bangawako, terus sopan. Geus kudu jempling eta, ngilang jauh kan lo banget itu. Urang teh luak, rek balanya, rek jalan, engke balikna, tong luak dieu. No bagus eta pok teh dia mulai, ieu geus asup tempatna. Waduh. Teu meunang awang kok. Cokosna. Kaluhur dongkap teh bade dugi ka makomna ngesot. Heg dongkap tungkus sampean ditutupan sila teh lain bijil suguna kitu ditutupan. Tungkulkeun. Lalu mengucapkan salam. Terus beliau memulai. Bari teu jengkat-jengkat teh dungkul. Kumaha ieu mah sieun. Bagaimana orang takut, orang hina? Ayo urang teh pancangkel loh. Aduh, prak teh tasbih anjir kacahoan. Aya spionan di hareup meureun deui. Jadi silana sing rake. Tungkus sing leres, babacaan sing bentes, sing jelas. Hek ngadu-adu anu maneh kaharti, mun teu kaharti tiap ngarap berkah. Engke ngadu-adu deui dina hati manehna. Lalu dia memposisikan tangannya begini nih. Rapatkeun ceuning dua leungeun. Sok urang diajar atuh lah. Rapatkeun dua pandangan. Luruskeun. Lain dicegarkeun rapatkeun. Luruskeun. Ratakeun. Rapatkeun siku. Angkat. Iya, teh kudu lempang yang ada mau dikitu kan. Nah, sirah urang diharapkeun tuh begini. Ieu rapatkeun jempolna ka berapa? Sok rapatkeun luhurna, adekeun ieu angkatkeun urang kukup ka handap. Bari awak urangna doyong, badan kitanya condong ke depan.
sajam gitu anjir da keramat tuh boy. Tapi kan tidak amin. Kunaon saya jadi cangkel cenah. Kalau memang kamu mau beradab dan ijabah doamu, mana adabmu? Contoh ya tuh orang. Gampang sekali bikin contohnya. Ada orang mau meminta tapi tidak sopan hayang merete. Hai, nu boga imah. Hei, nu boga imah. Aing rek jaluk yeuh. Diom. Ceger pantu garasi dibuka. Ka mana nu gablek gimana? Rek jaluk aing. Jaluk naon? Beta sodako. Bang, sodako mana sodako? Cek nu gablek imah ieu jelema teh waras henteu. Dibere diusir. Untung sih tadi diusir oke ke. Karena jadi kalau kalian bertanya kenapa ijabah kita belum datang? Karena kita kurang beradab saat berdoa. Kata mana mah sopan-sopan itu doa. Begitu. Mata ja'alaka fi zahiri mumtathilan li amrihi wa razaqaka fil batini al istislami li qahrihi faqad a'zamal minnata alaika. Mata ja'alaka, lalu bagaimanakah yang disebut dengan arif? Bagaimanakah orang yang ini tarifnya tarif rosam, ini bukan tarif bilhad. Ari cirina ahli ma'rifate kumaha? Tandanya orang yang sudah wusul itu bagaimana? Tandanya adalah mata ja'alaka fi dzahiri. Apabila kita menjadikan dalam zahir kita mumtathilan li amrihi, sesuai dengan pesanan Allah. Sesuai dengan mana pesanan Allah? Dari mulai surat Al-Fatihah sampai An-Nas, itulah pesanan Allah pada diri kita. Sudah sesuai dengan itu. Wa razaqaka fil batin, dan dalam batin kita al-istislama liqahrihi, kita menerima apapun yang Allah berikan, pasrah, sumrah, tunduk, seperti pasrahnya pengantin pertama kepada suaminya. Dikitu dikieu ngilu pokoknya. Teu naon, jeri, rek ngeunah, kumaha engke we. Nu penting mah pasrahkeun, mutamakin amkan mun ceuk dina isi mah. Pasrah. Faqad a'zamal minnata 'alaika, maka anugerah terbesar sudah sampai pada dirimu. Selamat datang di dunia wali. Cenah gitu bener. Maka Anda sudah sampai kepada maqam waliullah, maqam wasilin. Itu ngecan gitu. Parentahna oge sunat disebut sunat kene. Mun geus sunat jadi asa wajib kakarang. Dina hatena ge ai keur bunga daek ai keur bu paduna mah dugdug cas leuheung dugdug cas dug cas. Getolna sakali kedulna 7 bulan teu bijil-bijil. Tahajudna sakali dipotona mana postingan aya kene geus 2 minggu oge. Teu salat-salat deui. Maka yuk kita berubah. Siap berubah siap? Ya. Salam perubahan. Desa, desa, masa desa. Allahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma Nabiyil Hashimiyyi Muhammad wa ana wa sallim taslima. Bismillah.